Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fajal muttaqun. Sabadana netepkeun puji ka Gusti Nu Maha Suci, sholawat miwah salam didugikeun ka junjunan alam panutan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah ahli pangaosan anu kusim kuring dihormati, mangga urang ngalajengkeun hanca anu katunda nyaeta masih nerangkeun dina fadilah sasi Ramadan dina kitab Duratun Nasihin halaman 18. Mangga buka. Bismillahirrahmanirrahim. Waruya sareng diriwayatkeun naon anna Musa sanyana Nabi Musa alaihi salam naja eta munajat Nabi Musa rabbahu ka pangeran Nabi Musa tegasna ka Gusti Allah. Pakola teras weh cumarios ieu Nabi Musa atau unjukan Nabi Musa, Ilahi du Gusti pangeran abdi, saur Nabi Musa, hal akrom tak naha geus ngamulyakeun Gusti ahadan ka seseorang mislama kana seperti perkara akrom tak anu tos ngamulyakeun Gusti ni ka abdi, saur Nabi Musa. Haesu asma'ta sakira-kira mere denge Gusti ni ka abdi kalamaka kana dauhan Gusti. Maksudna masih panjang, sakedik-sakedik urang jelaskeun, terangkeun. Hadirin jamaah ahli pangaosan nu kusim kuring dihormati, dina ieu riwayat masih ngajelaskeun dina kaunggulan atanapi fadilah dina sasi Ramadan. Diriwayatkeun Nabi Musa alaihi salatu wassalam, Nabi Musa teh seorang nabi, seorang rasul. Jadi aya nabi, aya rasul. Ngan kalarasan Nabi Musa mah nya nabi nya rasul. Ari nisbatna atanapi bentena nabi jeung rasul, ari rasul mah man uhiya bisyar'i wa yajibu amaluhu wa tablighuhu. Jadi ngaran rasul mah jalmi anu nampi wahyu syarati Allah, anu wajib ngamalkeunana, wajib nepikeunana. Aya deui nabi, ari ngaran nabi mah man uhiya bisyar'i wa yajibu amaluhu wa la tajibu tablighuhu. Ngaran nabi mah jalmi anu nampi wahyu syarati Allah, anu wajib ngamalkeunana, teu wajib nepikeunana. Jadi nisbatna antara nabi jeung rasul, sakur-sakur rasul pasti nabi, ngan henteu sakur nabi eta rasul. Da aya nabi tapi lain rasul. Eta seueur sanes aya deui. Tah Nabi Musa mah nya nabi nya rasul. Nabi Musa munajat ka Allah, unjukan ka Allah. Saur Nabi Musa teh pakola. Teras we unjukan Nabi Musa, saur Nabi Musa, Ilahi hal akromta ahadan misla akromtani haesu asma'tani kalamaka. Muncek basa urang mah, duh Gusti pangeran abdi, nah aya jalmi seseorang Gusti ngamuliakeun ka seseorang sapertos ngamuliakeunana Gusti ka abdi, saur saha? Saur Nabi Musa. Kumaha ngamuliakeunana Gusti ka abdi? Sakumaha
haesu asma tani kalamaka sakumaha Gusti parantos maparinan nguping ka abdi kana dauhan Gusti. Mata kaya gelar Nabi Musa mah kalamallahu wa kalamallahu Musa taklima. Tah unjukanana ieu Nabi Musa naros ka Gusti Allah nah ayat teh Gusti anu leuwih mulia tibatan abdi. Sakumaha mulia na Gusti ngamuliakeun ka abdi sehingga Gusti maparinan nguping ka abdi kana dauhan Gusti. Sedengkeun kalamullah teh bila sautin bila harpin teu aya suara teu aya tulisan. Ieu mah ka kuping kadang ku sahaku Nabi Musa alaihi salam. Kumaha waleran Allah qala ngawaler ngadauh saha Allahu taala Gusti Allah taala saur Allah ya Musa hei Nabi Musa. Hei Musa, inna li sa'nyana eta tetap pikeun kami saur Allah abdan ibadan ari aya pirang-pirang hamba ukhriju anu bakal ngaluarkeun kami hum ka ieu ibadan fi akhiri zamani di akhir zaman fa akramu terus weh bakal ngamuliakeun kami hum ka ieu ibad bi syahri ramadhana kalawa ngamuliakeunana bi syahri ramadhana kalawan bulan Ramadan. Saur Allah waleran ka Nabi Musa pan tadi Nabi Musa naruh nah Gusti aya teu Gusti jalmi nu dimuliakeun salian ti abdi waler Allah hei Musa sanyana kami ngabogaan pirang-pirang hamba. Sedengkeun saur Allah ukhrijuhum fi akhiri zaman. Kami bakal ngaluarkeun ka eta hamba-hamba kami ke dikaluarkeunana di akhir zaman. Sedengkeun ya urang teh termasuk akhir zaman. Da nabi naoge nabi terakhirnya eta junjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata Kanjeng Rasul mah gelar naoge nabi akhir zaman. La nabiya wala rasula ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Teu aya rasul, teu aya nabi, teu aya rasul sabada jujunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tasaur Allah hei Musa kami boga hamba. Pirang-pirang hamba ke dikaluarkeun ieu hamba kami teh ke di akhir zaman. Fa akramuhum bi syahri Ramadan. Ngan hamba kami ku kami bakal dimuliakeun eta hamba kami teh dimuliakeun aku sabab dina bulan Ramadan dimuliakeunana teh ku sabab ngamuliakeun aku kana bulan Ramadan. Wa ana saur Allah wa ana jeung ari kami aku nu eta bukti kami akrabu eta leuwih deukeut kami ilaihim ka ieu ibad min katinimang anjeun saur Allah. Hei Musa, ieu hamba kami bakal dikaluarkeun di akhir zaman nyaeta muliana teh ku bulan Ramadan jeung kami buktina kami ayana kami jeung anjeun perbandingan dekeutna Allah jeung Nabi Musa saur Allah ngajamin kami lebih deket tibatan hamba kami lebih deket jeung hamba-hamba kami di akhir zaman daripada deketna kami jeung saha jeung Nabi Musa. Saur Allah pa inni makasanyana kami kalamtu eta geus ngadauh kami ka anjeun. Saur Allah hai Musa kami geus ngadauh ka anjeun. Wa baini wa bainaka jeung wa baini jeung antara kami wa bainaka jeung antara anjeun saur Allah sabuna alfa hijabin ari ayat 70 hijab 70 halang 70 ribu hijab. Saur Allah antara kami geus ngadauh ka anjeun saur Allah sedengkeun antara Allah antara kami jeung anjeun antara Allah jeung Nabi Musa teh ieu aya hijab aya hahalangna sabuna alfa hijabin 70 ribu hijab. Rek kumaha ngadauh rek kumaha kakuping rek kumaha ngadanguna ieu teh aya 70 ribu hijab. Sedengkeun saur Allah jaminanana paida somat maka di mana-mana puasa saha ummatu Muhammadin umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di mana-mana parwasa ieu umat Kanjeng Nabi Muhammad sedengkeun urang
termasuk mudah-mudahan orang termasuk golongan umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Saur Allah, ketika parwasa dina bulan Ramadan ieu umat Kanjeng Nabi Muhammad wa abyadot jeung bararoda senaon syafahuhum lamai-lamaina ieu umat Nabi Muhammad biwirna lamaina ieu umat Nabi Muhammad wa asparot jeung kararoneng naon alwanuhum rupa-rupana ieu Nabi umat Kanjeng Nabi. Jadi mun ieu mah sarepa parias kusabab naon? Kusabab ngalaksanakeun puasa. Ketika umat Kanjeng Nabi Muhammad saom matak bararodah selamaina kararoneng rupana pias rupina arpa'u saur Allah janji Allah ka Nabi Musa arpa'u maka rek ngaleungitkeun kami atau ngangkat kami saur Allah tilkal hijabi kana itu pirang-pirang hijab waktal iftori dina waktu buka puasa cek tadi antara Allah jeung saha Nabi Musa antara Allah jeung hambana ieu teh aya hijab nu ieu hijabna teh 70.000 hijab 70 halang. Tah keur umat Kanjeng Nabi Muhammad mah umat akhir zaman ketika parwasa sampai bararoda selamaina pias rupina ketika datang maghrib buka puasa hijab tadi ku Allah diangkat ieu hijabna hahalang tadi ketika baru ka puasa hahalangna hijab tadi ku Allah diangkat. Raskeun saur Allah ya Musa he Musa tuba ari kabagjaan liman eta pikeun jalma atau anu geus haus atau dahaga naon kibduhu jantungna ieu jalma wajaa sareng lapar naon batnuhu patuanganana ieu jalma pi Ramadana dina bulan Ramadan pala uzazi maka moal ngabales kami hum ka ieu jalma-jalma duna liqoi salianti papanggih jeung kami janji Allah ka saha ka Nabi Musa. Hei Musa, ya umat akhir zaman umat Kanjeng Nabi Muhammad ketika datang maghrib hahalang hijab dibuka ku Allah. Ngan sajabana hijabna dibuka berarti Allah ngadauh langsung seperti ngadauhna ka Nabi Musa geus dihalang naon hijabna dilaan maka kakuping. Ngan sajabana hijab anu diangkat ku Allah keur ieu umat mah saur Allah ge tuba liman atau sa bagja jalma anu geus puasa sehingga ngarasa haus dahaga anu parwasa mah terus lalapar itu lapar patuanganana dina bulan Ramadan ku ngalaksanakeun puasa Ramadan teu aya deui keur ganjaran keur ngabalesna kami ka jalma-jalma nu parwasa umat Kanjeng Nabi Muhammad lain masalah dibuka hijab bungkul dicabut di hahalang wungkul tapi dunaliqoi salianti papanggih jeung kami teu aya deui ganjaranana keur hamba-hamba kami nu ngalaksanakeun puasa dina bulan Ramadan kecuali engke di akhirat bakal pepenak jeung kami saur saha saur Gusti Allah kasaha ka Nabi Musa alaihi salam tadi. Atuh payan bagi maka peryogi lil akili keur jalma nu berakal pan urang sadaya termasuk golongan jalma nu berakal da puasa soteh wajib ka jalma nu berakal nu teu berakal mah teu boga akal teu wajib puasa. Payan bagi maka peryogi lil akili pikeun jalma anu berakal naon aya aripa yen nganyahokeun ieu akil karomata hada syahri kana mulyana ieu bulan wayah fado jeung ngariksa ieu akil qalbahu kana hatena ieu akil pihi dina bulan Ramadan minal hasadi tina hasud wal adawati sareng mumusuhan lil muslimina kajama-jama nu Islam kabeh. Mata kulantaran tadi dimuliakeunana ieu bulan Ramadan atuh pantes sareng wajar penting keur urang zaman nu berakal kudu nganyahokeun kana mulyana ieu bulan tegasna bulan Ramadan. Oge penting deui urang kudu ngariksa ngajaga hate urang anu puasa dina bulan Ramadan. Naon nu kudu dijaga minal hasadi tina hasud. Sedengkeun
dina kitab Tanbihul Ghafilin hadis Rasul ngadauhkeun karakter manusia, setiap manusia dina hatena moal lepas tina 3 perkara. Naon bae hiji dina hati jelema teh sok aya wae naon hasud, kadua sok aya sudon, katilu sok aya tatoyur. Ngan ieu hasud, sudon jeung tatoyur aya nu jadi dosa, aya anu henteu jadi dosa. Kumaha? Ida doharo ala salasah, ketika ngadohirkeun kana 3 perkara nu tadi maka jadi dosa. Contoh hiji hasud. Naon ari hasud teh gitunya? Hasud teh nyaeta ngarep-ngarep leungitna nikmat batur. Leungitna nikmat batur datang ka urang atawa henteu ka urang. Contoh zaman nu hasud, misalna zaman nu hasud teh misalnya ayat tetangga naon menang milik gitu, menang milik, meuli kendaraan, meuli motor, meuli mobil itu pan ari nu hasud mah dina hate gitu. Karek sebatas dina hate mah hasud henteu jadi dosa. Ngan ida doharo alal hasadi, ketika ngadohirkeun kana hasud kumaha ngadohirkeun teh diobrolkeun ka babaturan, wah si eta meuli kendaraannya boga duit di mana buah-buah ieu menang anu atau menang korupsi atau menang maling, menang naon, tak berarti eta termasuk jamaah hasud. Gitu. Sedengkeun zaman nu hasud mah bahayana waktuna beak mikiran zaman nu menang nikmat, ari nu menang nikmat tah henteu mikiran urang. Pangjalma nu hasud mah geuningan ripuhna teh ketika tatangga meuli termos ngagolak. Sedangkan kudu ngagolak mah naon pan cai, ieu mah pan zaman nu hasud mah ngagolak hatena oge. Tah ketika tetangga meuli kendaraan gering zaman nu hasud mah naudzubillahi min dalik. Sedangkan cek tadi jalma setiap jalma dina hatena jalma moal lepas tina 3 perkara hiji hasud gitu. Nah ngan lamun ngadohirkeun kana hasud maka eta jalma jadi naon? Jadi dosa. Ari karek dina hate mah aya hasud, aya syirik kana nikmat batur. Nah, maka karek denggem dina hate unggul henteu jadi dosa. Tah saur Kanjeng Nabi penting kerja manu puasa dina bulan Ramadan kudu dijaga ieu hate, kudu dijaga ieu jalma nu puasa teh ngajaga hiji di tina hasud. Kadua anu moal lepas tina setiap karakter jelema teh nyaeta sudon, goreng sangka. Nah, ya goreng sangka itu bisa jadi dosa lamun didohirkeun. Contoh misalna aya jalma teu wauh tengah peuting kaluar dina hate moal kitu ya jalma teh rek maling gitu. Tah ngadohirkeun kana suudon eta berarti itu jalma dosa. Ari karek digenggam dina hate mah teu diomongkeun. Itu tadi omongkeun tadi dohirkeun, maka ieu jalma karek ngagenggam paling ge sebatas ke hati-hatian. Karek dina hate buah-buah ieu jalma terek maling, tapi teu diucapkeun timbul kewaspadaan kehati-hatian. Alus eta mah teu naon, ulah sote suudon, goreng sangka. Itu. Katilu karakter manusia nu moal lepas teh saur Kanjeng Rasul ngan namun sarek gegenggam dina hate henteu jadi dosa, ketika didohirkeun jadi dosa nyaeta tatoyur. Naon tatoyur? Ari ngaran tatoyur teh nyaeta nyarandekeun kagorengan kana hiji perkara nu umum. Seperti nyarandekeun aya nu maot pedah aya sora uncuing. Nah, itu teh tatoyur. Misalnya ngelak aya sora uncuing itu karek dina hate, wah sahaya nu bakal maot. Eta tatoyur padahal hubunganana sora manuk uncuing jeung naon? Jeung anu maot. Ngan lamun diobrolkeun ka babaturan, ya sora uncuing na ieu teh saha nu bakal maot? Ta eta teh tatoyur hukumna dosa. Itu pan seueur kapungkur mah geuning tatoyur teh contoh nu tatoyur nyarandekeun peda aya sora naon? Hayam kongkorongok jam 8 peuting, jam 10 peuting. Itunya hek nyebutkeun wah hayam ieu berangkene geus kongkorongok jam 10 peuting saha ieu nu reuneuh jadah tuh pan eta dipitnah naon hayam cek hayam teh nyaho teu berbuat naon dituding gara-gara aya hayam kongkorongok disebutkeun aya nu reuneuh jadah eta teh tatoyur nyarandekeun kagorengan kana hiji perkara nyarandekeun aya nu reuneuh jadah pedah aya sora uncuing itu tatoyur teu meunang. Tapi lamun karek dina kretek dina hate karena geus kabiasaan di lemur sok aya tatoyur kitu bae maka eta henteu matak jadi dosa.
ngan saena mah ketika aya anu matak janten tatoyur gewat ngadenge sora uncuy ngadong naon bae nu matak nyarandekeun kana kagorengan kana hiji perkara gewat ngadua Allahumma la sauta ila sautuka wala qudrata ila qudrat. Ya Allah tak aya sora kecuali sora ti Gusti, tak aya kekuatan kecuali kekuatan ti saha ti Gusti, tak aya kekuasaan kecuali kuasa Gusti. Naon sababna? Da aya teu aya hubunganna antara nu maot jeung sora uncuing. Tasaud di dieu yan bagi aya arifa karomata hada syahri wa yahfadhu qalbahu fihi minal hasad. Matak penting keur jalma anu puasa diriksa dijaga hatena ulah terjadi hasud. Ari hasud teh cek tadi ngarep-ngarep leungitna nikmat batur. Wa adawati lil muslimin. Oge kudu ngariksa ngajaga ulah terjadi mumusuhan jeung jalma anu Islam. Nah, ulah terjadi mumusuhan biasana punten cek tadi ulah sampai terjadi hasud. Itunya kumaha carana batur menang nikmat batur supaya leungit nyieun jail weh kamo nyieun naon dolim ka batur mah ngarah eta batur leungit nikmatna. Itu bahaya tah keur puasa. Wal adawah lil muslimina mumusuhan komo saur Kanjeng Rasul jalma Islam jeung jalma Islam tong baroning mumusuhan pabaeud-baeud leuwih ti 3 poe eta lain umat kami saur Kanjeng Rasul. Wa ma'adalika matak dijaga keur nu puasa ye tina hasud hatena jalma nu puasa hasud kudu dijaga diriksa adawah memusuhan oge dijaga wa ma'adalika jeung sartana ye hate dijaga tina hasud jeung tina memusuhan yakunu kabuktian itu jalma anu berakal khaipan eta sieun wa khosian jeung ajrih Allah ka Gusti Allah. Mata kudu aya jalma nu berakal mah dina puasa teh sing boga rasa khauf rasa sieun gitunya ngan antara khauf jeung roja kudu saimbang. Ari khauf kudu gede ka sieun, ari roja kudu gede pangarep ngarep ngan ulah sampai teu saimbang. Lamun khauf sieun tarik teuing sieun rojana kurang punten kena bakal naon bakal jadi pesimis gitu. Gede teuing ka sieun urang mah puasa urang mah kieu buah-buah moal ditarima ku Gusti Allah itu nyata aya roja kurang rojana maka henteu bakal naon pesimis. Gede teuing roja gede teuing pangarep-ngarep eta bakal naon bakal ngababarikeun kana naon kana nyieun doraka. Kudu seimbang antara khauf jeung roja. Kudu sieun ku Allah jeung roja pangarep-ngarep ka Allah kudu saimbang. Nya kitu deui jalma nu puasa jalma nu berakal mah kudu boga aya rasa khauf jeung ajrih ayak balu saumahu amla. Nah puasa urang teh ieu teh bakal ditarima jeung henteu kitunya. Tetep kudu aya khauf. Khaufna 100%. Rojana oge kudu aya 100%. Haitsu qala sakira-kira ngadauh sa Allah taala Gusti Allah taala. Karena Allah taala kantos ngadauh innama yataqabbalallahu minal muttaqin. Pasti narima sa Allah Gusti Allah narima na Allah minal muttaqina ti jalma-jalma anu tarakwa termasuk puasana jalma anu ditarima puasana teh puasana jalma anu takwa mata kurang kudu aya rasa sieun sok sieun puasa urang teh teu dikobol teu ditampi ku Gusti Allah. Takulantaran kitu maka aya jaminan ti Gusti Allah itunya kerja jalma nu puasa mata tong khauf kudu 100% tambahan jeung ku roja pangarep-ngarep ti Gusti Allah mana pangarep-ngarep menang rahmat ti Allah menang ganjaran ti Allah kan itu roja urang teh ka Gusti Allah sabab aya ti Allah jaminan di tafsiran diteraskeunana yakhruju saur Allah yakhruju bakal keluar saha aso imuna jalma-jalma nu parwasa fi kuburihim dina kuburana jalma-jalma nu sok parwasa teh wa ya'rifuna jeung bakal apal mengenal ieu jalma-jalma nu puasa siamahum kana puasana ieu imun yutalaqauna barina anu dipapag bakal dipapag ieu imun bil mawaidi kalawan pirang-pirang hidangan watuh sarang pirang-pirang susuguh wal abariki sarang pirang-pirang baki engke jalma-jalma nu puasa setelah naon setelah
terjadi kiamah ke di akhirat khusus ngeuna kerja jalma nu sok parwasa wabil khusus puasa Ramadan aya beja wartos ti Kanjeng Rasul jalma nu puasa mah hudang ti jero kuburna beda jeung jalma anu tara parwasa. Jalma nu sok puasa mah begitu hudang ti jero kubur teh bakal dipapag disambut ibarat sambut namun urang di dunia mah panganten pan disambut panganten tak kitu mah engke di akhirat jalma nu puasa disambut bari disambut na teh bil mawaid pirang-pirang hidangan seueur tuangeun-tuangeun susuguh-susuguh itu disambut bakal disambut nana teh yuqalu bakal diucapkeun dicarioskeun lahum ka ieu jalma nu sok parwasa dina bulan Ramadan cek eta anu nyambut teh hulu mangga silahkan geura taruang geura tuang leueut aranjeun kabeh qad ja'antum nyata geus lalapar aranjeun kabeh baheula di mana di dunia baheula batur mah naon hina sabaa dina nalika geus warareg saana sujama-jama anjeun mah jalma nu sok parwasa mangga geura taruang sabab anjeun baheula di dunia lapar parwasa batur lain zaman nu iman dina Ramadan teh cacamuilan warareg beteung teh teu parwasa wayahna anjeun mah lapar da keur puasa tah ayeuna silahkan anjeun geura tuang leueut baheula di dunia lapar batur seger mangga ayeuna mah geura tararuang itu sambutanana wasrobu jeung kudu ngarinum aranjeun kabeh silahkan ngaleueut aranjeun kabeh qad atostum nyata geus haraus dahaga aranjeun kabeh hina rawa dina waktu seger saana sujalma-jalma dina nalika batur salalager keur di dunia bulan Ramadan panjang teu parwasa mah naon salager teu aya halab-hab haus zaman puasa mah ti subuh sampai maghrib haraus maka engke disambut di akhirat ke zaman sok parwasa silahkan geura tuang silahkan geura ngaleueut geura nginum sabab salira baheula di dunia haraus batur mah keur salager mangga leueut itu sambutan keur saha keur jalma-jalma anu ngalaksanakeun puasa Ramadan wastarihu jeung silahkan istirahat aranjeun kabeh enak-enakan aranjeun kabeh akhirna terus aya sambutan kitu di piwarang tuang leueut istirahat raos-raos payakuluna akhirna ieu jalma-jalma nu sok parwasa teh yakuluna barang tuang wayasrobuna jeung ngaraleueut teh ke di akhirat teh wan nasu bari ari jalma-jalma nu sejen mah fil hisabi eta aya dina hisaban keur diinterview batur mah diinterview jalma nu di dunia na sok puasa dina bulan Ramadan insyaallah moal aya naon moal aya interview raos weh tuang leueut bala kecrakan mudah-mudahan urang termasuk golongan jalmi-jalmi anu kenging jaminan ti Allah kenging sambutan ti Gusti Allah disambut di akhirat kenging kenikmatan ti Allah sabab janji Allah cek tadi saumu li puasa teh eta pikeun kami wa anna ujjihu bihi jeung kami nu bakal ngaganjar ka eta jalma puasa mudah-mudahan puasa urang tamat mudah-mudahan urang puasa leres mudah-mudahan saum urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala diganjar ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin rupina pangaosan dinten ayeuna ti simkuring cekap sakitu mudah-mudahan aya manfaatna khusus kanggo simkuring nu ngadugikeuna umumna kanggo hadirin anu ngupingkeuna wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.